Kitab Nehemia. Nehemia bab hiji. Ia laporan Nehemia bin Hakalya tinah hal anu dilampakkan ku anjina. Nehemia prihatin ku hal Yerusalem. Mangsa ke 20 tahun Arta Sastra jadi Raja Persia di bulan Kislew waktu simkuring ayakene di ibu kota Susan dulur Skuring anu ngaran Hanani di tanah Yuda datang jeng Baturna saabaha urang SIMkuring nanyaken keayaan Yerusalem jeng dulur-dulur sessama orangrang Yahudi anu marulang di pangbuangan di Babul jawab na dulur-durur rahayu bisa marulang ke lemah ca tehker kata rajang susah gede turug-turug gihinaku tatangga tetangga na, bangsa-bangsa sejen. Tembok kuta Yerusalem angger ancur. Gapura-gapurana ti barang tas ayah anu ngahuru ta candi Menang bejak itu, brek sim kuring diuk bari cerik. Menang sabaraha poe sim kuring tedahar dahar acan. Prihatin telengit lengit. Segdenedaka ka Allah. Nun gusti Allah sawarga. Gusti te Agung sarang mantak gimir Gusti pengngkuh nyepeng perjanjian kasure anunya ah sarang ngestoken tibalan-timbalan tinggali Nun Pangeran sarang danguken ia paneda Abdi siang sarang wengitinana perkawis umat Gusti bangsa Israel Abdi Ruos urang Israel tegadodu dosa ka Gusti Kitu doi karuhun-karuhun sarang abdi pribadi oge gadu dosa. Doraka ngabahaka gusti. Tetumut kana timbalan. Entetigin kana papakon-papakon anuku gusti ditetepken. Piken abdi sadaya. ku Kuparantaraan musa abdi gusti tea Tangtos gusti emut. Gusti parantos nimbalan kia musa. Maraneh Israel. Upama hannte Saiakah kami tanwa andek dipabelencarken ka bangsa-bangsa sejen tapi upama tarobat sarta ngagugukana tibalan kami najan ker di pabelencar nepi ka tungtung jagat oge tanwa ande dipulken ka tempat anuku kami ges dipilih gesan nga baktikah kami non pangeran, karena Eetaatesa dayana Abdi-abdi Gusti umat Gusti kumanten Kenging Gusti ngajahit ku panawasa sareng kadikjayaan anu langkung langkgung agengna Mugi kersa ngadanggukana pannyabat Abdi sareng kana panyabat Sugri anu semeja ngamulyaken ka Gusti Mugi-mugi Abdi menda Kurnia tiraraja dikabulken panuhun. kitu Panadasim Kuring harita Sim Kuring teh jadi juru laden Prabu Nehemia bab 2 Nehemia ka Yerusalem Opat bulan ti harita dina hiji poe waktu raja Artah Sasta tuang Sim Kuring nyanggageun leueuteun simkuring Kuring uyung tara-tara tiassari seg Anjna Marriksa nguyung-guyung teing kunaon da lain Ari Gering mah tangtukerboga kasusah simkuring maninggebegpok unjukkan mugi Kangjeng Raraja Willluujeng sapapa pauosna kuhajisim Abdi kiat nahan kasesah reh lembur tempat makam karruhun parantos burak-barek gapura-gapurana seep ayah ngahuru. huru. Prabu mariksa dei, cik kumaha kahayang maneh. Barisa sambat ka ala sawarga, sim kuring unjukkan ke raja. Madak gusti sang raja kersa ngabulken. Abdi nyuhun di mulang ke lembur ka tanah yuda. Tempat pasarian karuhun, semeja diwangun deik. Rajaanu Harta digeddengku para Meswari nyalu Yuankana panuhun SIMkuring jeng meriksa reksaabahalla indi teh Iharek balik Dei kusimkuring diunjukkan pilaunana Skuring nyhun ke kurnia nyhunken seratker para Gubernur di Erat Kulon sangkan aranjena ngidinanan SIMkuring ngajug-jug tanah Yudha karena nyhunken serat Kerka asap kawasa leweng kerajaan sangangkan Marin Kai kerbahan panto-panto benteng bait Allah piken kuta jeung piken piimaun Skuring berkah tialah, di Allah segala panuhhun SIMkuring kuraja dikabul Raja Miwaang sepasukan serda du kuda jeungng sawwatara perwirana, piwaang maturan SIMkuring kaerat Kulon serati rajaku SIMkuring disanggaken ka gegeden kegeden didinya tapi san balaat tidak Elizabeth Horron jeung Tobia hiji Pajabati provinsi Amun ngadarenge yen ayah jelemah da datangrek digawe piken kappentingan urang Israel teh ka Ci aram bekenana tidnya SIMkuring terus ke Yerusalem, guststi lupoe tirinya tapi pikar pen si mengkuring Ka Yerusalem anuges diilhamken kuala acan diomongken kasa sahatengah peting eta si mengkuring kal keluar dianterku sawwatara urang satuker tutumpakan ngan ayah hijihiji kaldek nu ditupakan kusim mengkuring-ungkul kal keluarti kota teh petingkeneh Bijil nati gapura lebak di belah kulon. Terus maju kaki dul ka gapura jarian ngaliwatan pancuran naga bari nengetan kuta anuges arurug jeng lawang-lawang anuges lebur urut ngahuru. Nepi kasisi kota belah wetan mengkol kakaler arek kagapura pancuran jeng ka empang raja tapi kusabab jalana pinuh kuno Pal itu kaldek tem mangih tincaken kusabab gitu SIMkuring terus mudhun kalbak Kiron, barii dengetan kuta ge gitu balik Dei ka uru tadi terus asup Doi kajjero kota tiga pura lebak Ta di mana jeng tas naon SIMkuring gegeden gegeden didinya ditanya Tetarangan seorang-orang acan. pika harita SIMkuring acan-nyarita naon-naon kas saama orangrang Yahudi Oge Bohkah imam-imam Boka para pemimpin je gegeden gegeden Atawakah sing sah baikek anu enkek baris marilu ngabantuk karena pegawean nyarita-nyarita teh Aunak si mengkuring kamareh pohara pika gene senana keayaan urang teh karena Yerusalem jadi burak-barek gapura-gapuranak lebur, urang yende kuta teh sangangkan orangrang lubar tinakaian hina satu lui nasi mengkuring nyarita Yenges menang panjaring jeng pitulung Allah Timbalan raja teak dicaritakan kamarehna kumaraehna di tema Ky Hayyu urang gerap pra mimikian, maraehna ta-tatatan eta paniatan kadengen kusan balat jeng tobia jengkuhii urang Arab anu ngarana geyem segmarehna yang Seken baripokna rek Boga pamaksudan naon maneh teh rek Baron takraja dijawab kusim kuring kupi tulung alasa warga paniatan kuring pasti bukti kuring abdi-abdi mantena ayenarek narek mimiti barang gawe ngadegen. sebaliknya aranjen teboga hak atau milik naon bae di Yerusalem. Sarta dina adat istiadat ia kota aranjen teboga bagian. Nehemia Bab Tilu Kuta Yerusalem di Omean Ia laporan hal prak-prakan di Omeanana Kuta Yerusalem, Imam Agung El Yasib, jeng sasama para imam, ngadekendei gapura domba, panto-pantona dipasang jeng di khususken piken pangeran, Kuta teh di Omeanana jeng di khususkenana nepika munara saratus jeng munara Hananel. Bagian seterusnya dipigawe ke orang Yeriho, di tema ku bagian Sakur bin Imri, gapura lauk di ku warga Senaah, balok-balok jeng panto pantona lengkap katut sariksig sariksig jeng tulak tulakna. Tidinya diteruskan ku bagian Meremot bin Uria Incu Hakos, disambung ku bagian Mesulam bin Berekya Incu Mesesabel. Diterusken ku bagian sadok bin Baana tidnya diterusken ku urang tekoa tapi pemimpin-pamimpin urang tekoama dibere pagawean kasar kumandor Mandorna teh nolak gapura Yesyana dipigaweku Yodaya bin Paseah jeung Mesulam bin Besoja balok-balok jeung panto pandona diterapken lengkap katut sarrikzig Syrikzig je tulak-tulna. Tidinya diteruskan ku melaca urang gibon. Ya don orang meronot. Jelema-jelema ti gibon jeng ti mispa. Nepika semet palinggihan gubernur Eprat Kulon. Tidinya diteruskan ku Usiel bin Harhaya. Kamasan diteruskan ku Hanaya tukang nyun sesengitan. Nepika ku Disambung ku Repaya bin Hur. Kapala Saparo, Distrik Yerusalem. Diteruskan ku Yedaya bin Harumap, anu kebagian Megawe bagian deket imah nakene. Tidinya disambung ku Hatus bin Hasab Neya. Diteruskan ku Malkia bin Harim, jeng Hasub bin Pahat Moab. Ditambah ku ngawangun dei Munara Hawu tidinya disambung ku Salum bin Halohes, Kapala distrik Yerusalem, anu saparok dibantuanku putra-putrana anu istri. Gapura lebak di pigaweku Hanum, jeng jelema-jelema orang Sanoa, panto-pantona dipasang, lengkep katut sariksik-sariksik jeng tulak-tulakna. Ditambahan ku ngomean, ku tanah sepanjang O 440 o meter nepika semet gapura jarian. Gapura jarian di Pigawena ku Malkia bin Rehab, kepala distrik Bet Kerem, panto-pantona dipasang lengkap katut sariksig-sariksig jeng tulak-tulakna. Gapura pancuran di Pigaweku Salum bin Kol Hose, kepala distrik Mispa, jalan paranti asupna di Hatepan, panto-pantona dipasang lengkap katut saaririks Saarisik jeungng tulak-tulakna. Kuta Gigirn Taman Raja Oge, lebah pang Sela, diomeean Nepika Semet tangga Anum mudun di kota Daud. Tidnya disambung Kune Himmia Bin Asbuk, Kap kepala distrik Saparo Besur Napika makam Daud, Ter Nepika Semet Empang jeng tangsi. Urang lewi anu ka bagian ngoome kuta urang Lewi anu ka bagiangoome saabaha bagian kutnyaetarehum bin Bani ngomen saaba diteruske ku hasabya kepala distrik saparoke hila ngawakilan distrikna tidnya disambungku bawai bin Henadad kepala distrik kehila anuusaparoodei Bagian anu diharapkan gudang pakarang Nepika pojok anu mengkol, diomean Eser bin Yesua kapala di Mispa. Tidinya nepi semet lawang buruan bumi Imam Agung El Yasib, di ku Baruk bin Sabai. Ti semet etan Nepika tungtung bumi na El -Yasib, di ku Meromot bin Uria Incu Hakos. Para imam anu Milu ngoomean kuta para Imam anu Marilu ngoomean kutanyaeta para Imam anu di sakurlingen Yerusalem binnyamin je hasub ngomean bagian anu di payunen Bumina di temaku asaria bin maea putu ananya ngoomean bagian anu di payunen Bumina Binui bin Nui binhendad di ngomean ti samet bumi asarya nepika pojok kuta. Palal bin usai ngomean ti samet pojok eta jeng ti tonggohun munara karaton deket gardu jaga. Pedaya bin paros ngomeanana ti samet eta nepika tungtung wetan deket gapura cai jeng munara jaga bait Allah deket tempat anu ngaran opel pamatuhan kuli-kuli bait Allah. Nu ngawangun sejena urang teko ka bagian ngawangun mimiti ti bagian anu paharep-harep jeung muara gede paranti jaga bait Allah nap ka kuta deket opel tiamet eta tisamet gapura kuda kakaler dirapku sawwatara urang Imam bagian hare pun Imahna masing-masing saddok bin Imer ka bagian ngagarap anu, di pun imahna. Bagian digarap digarapku semaya bin sekanya tukang jaga gapura wetan. Hananya bin selemnya jeng hanum anak salap anu kagenep ngagarap bagian satrusna kadua kali na. Di tema ku mesulam bin bereknya ngagarap anu diharapun imahna. Ti semet eta ka dituna digarapku Malkia Kamasan Nepika wawangunan anu dipake kuli kuli bait Allah jengku tukang tukang dagang semet gapura mipkat palebah loteng kuta di juru anu yang harap ka belah kaler jeng wetan bagian anu panganggusan nyaeta eta juru loteng Nepika gapura domba di naku kamasan-kamasan jeng tukang-tukang dagang. Nehemia bab opat. Waspada nyang harapan gangguan musuh. Barang san balat nyahun, yen orang Yahudi ges mimiti nyen kuta, hatenang entab, segbae ngahina. Kie ngomongna diharapun, babaturana najeng harapun, balad Samaria etasi Yahudi tay ka bisa tehker nyary naun are ngadegendei kotana meren karpnamah nah sama rukna eta pegawean teh rek bisa Anggus disapoe pegus merek kurban nabi bisa nyun wawangunantinaabatu ku bahan-bahan urut kaduruk diemppas ku tobia tigir nana pokna ku tak naon siga kitu di dobraku cara ge rungkad sim kuring neneda nun Allah danguken eta anu moyok ka abdi-abdi mugi pamoyokna malindes kadirina, sing dirampok sagala kagaduhna sing diboyong dibarui di tanah batur kadorakanana ulah dipaparin ampun dosana ulah dihampura parantosnya hina ka abdi-abdi anu keur digarawe Kuta diterusken diomeian temangkuk lila Luhurna geus menang setengahnak kawantu anu digarawenak karsit san balaat Tobia Kiude urang Arab urang amon jeung orang asdod Marrenang beja yen pagawean ngadegend kuta Yerusalem kacita lancarna begian bebagian anu rarungkat ges katutup karenaehanana jadi arah beken tuloe barempug arek nempuh ka Yerusalem reg di Sina kalang kabut tapi simkuring neneda ka Allah panutan sarta berang petingempat genjaga orangrang ydanyin lagu segdikarawiken geste kuat ngakutan anu barerat loba kene anu kudu diangkat karena sanggu pueil nuluken gawe musuh manangkakna urang terang nanaon nyahunyaho lamun Anggge ditarajang diparaihan nepi ke pagawean bogkor padahal beja paniatan mareh naitute tekendat katarima ti urang Yahudi anu cari Cna campur jeng eta musuh dulur-dulur kusim mukuring di bere pakrangngka tumbak jeng jam paring tulu ditempatken diatur nurutken warga masing-masing ditukkangen kuta Anucan Anggus tapi dulur-dulur teh bangun salempang kusabab eta dulur-dulur jeng kepalakap kepala sarta para pemimpina kusim kuring diomongan tekudu dipikarisi eta musuh teh sing ariget kumaha gagahna kumaha hebat na Pangeran tarung masing teneng ngabela batur sabangsa, ngabela anak rabi ngabela imah pangancikan musuh teh tulu nama nyahun Yen niat hasudnages kaohian Kara sahun yen paniatan nages digagalken ku Allah geski tumah duluur-dulurtetnerrusgendi hanca miwe kuta ti harita dulur-dulur teh diatur, Sawaeh di garawe, saweh dewi ngaja-raga, Marke baju kre, samamakta ku pakarrang, tumba kepeng jamparing. Ari para pamimpin sakuat-kuat, marrantuandulur-dulur, anu digarawe. Anu ngakutan bahan-bahan mah malah di garawe nete, Kaaksaku sabelah lengen, Laaran anu sadui nyekel pakarang. Ari mari gawe kuta oge di gerawenate barii nyaroren pedang jeng ayah seorang anu ngagondeng simkuringkawawajiban anak niuptarompet Tanggara simkuring ngomong kadulur-dulur jengkak kepala-kapala sarta pemimpin-pamimpin yehanca ngmbat sakit panjangnak titungtung ka tungtung Dewi panjang pisan Umargeta upami ayatan ngaratarommpet kedah enggal kempel Kasim kuring Allah tangtos mantuan urang perang saban poti waci balebat nepi kawanci bijil di benttang-bentang dulur-dulur teh sawawaeh digarawe sawwareeh ngajar-raga bari nyarekeltumbak nuker digarawe kusim kuring dipentak yensa panjang kekitumah kabeh katut jeng juru-juru ladena kudu maruting di Yerusalem bae. Sangkan ariti peting ngajaga kota tiberang di Garawe. Sim kuring, tipeting ogetara cucul pakaian, gitu deh bebaturan, gandek-gandek jeng pangawal-pangawal simkuring, kuring, bari pakarang. Nehemia bab 5 nehemia nuulan rahaat anu sangsara Dina hiji waktu duluur-dulur lalaki awewek loba anura rumahho ku kalakuan dulur-dulur na urang Yahudi kene okna para banen reaa gandum ge teboga kudu kumah hanya hirup aya anu rumahu na Ky lahan kebon anggur Imah kapaksa digadeken sang kante nepikaklang layesun aya oge nu ngomong kiu mayar pajeg tanah jeng kebon anggur kana-gara ge kapaksa kuunginjem padahal orangrangjeng mareh na teh tunggalkeneh orang Yahudi baru dak urang Sarwa balager cara anak-anaknya tapi naha Ari baru dak urang lebihka jadi badega na. anak nu awewek gitukeneh kajjual kamar aneh nah jadi badegak urang geste bisa naon-naon lantaran lahan jeng kebon anggur geus lepas Katur Ken nguing dulur-dulur ra rumahu SIMkuring jadi jengkel Ka kepala kap kepala jeung pamimpin-pamimpina SIMkuring ikhtiar marehna di Elingan aranjen meres kadulur sorangan SIMkuring ayaken gempungan rekna barempuken soal eta dirinya nyarita SIMkuring sareria ge setengah pola nebus dulur-dulur urang Yahudi anu ngajar wal maneh kabangsabatur Ari aranjen kalahkah ngahaja sangkan dulur-dulur teh ngajar wal maneh kaaranjen papada urang Yahudi marehna nga bare tem tuh bisa ngajawab SIMkuring dirusken kalakuan kites salah chiik singsaryun kuala sing bener lampa sangkan musuh urang anu teboga agama anu bener, mangi jalan ker ngago goreng kau urang eta dulur-dulur kusim kuringsabatur- batur jeng kuno digagarawe di simkuring ges dibare rek nginjem duit jeng gandum tapi urang bebasken baek tekuduma layar hutang-hutang na kearanjen oge boh duit bo gandum bo anggur atau minyak jetun kuaranjen Ulah ditagih lahan-lahhana kabon anggur naku jetuna imah-imahna pulang- pulangkenkenanga jawab ngiringankana panersa sagala ruina bade dipullangken hutang-hutangna bade dibebasken SIMkuring manggil imam-imam Kap kepala kepala teasi nasa rumpah diharapun imam-imam sangkan Ja jina dilaksanken, gitu simkuringngudar bebertina cangkeg segkebutkan baring ngucap Ky Upama aranjen hentenkanan janji baris dikebutkan ku Allah Imah aranjen seina baris dimusnahken mual aya nu disesaken anu karrumpul barang nyebut Amin dituliikanku muji ke Pangeran Janji kapal kapalanya dilaksanakan, Nehimmia ahlitatalang ge 12 tahun SIMkuring jadi gubernur tanah Yuda nyaeta ti tahun ke-20 nepika tahun K32 artah sasta jumeneng Raja SIMkuring can kungsi ngasaan kadaharan anup panantes ke gubernur baraya-barayanyakikeneh gubernur-gobernur nutiharulama digarawenna teh sok ngabeng beratan rahayat saban poek mundut Ka rahaat o 40 uang perakkermeli kadaharan je anggur pagawe- pagawe na oge ka hayaat wai meres Skuring mah jelemah anu siunku Allah palias gitu Jungng boro-boro mikirkan hayang boga tanah ka tungkulkenkana pagawean ngawangunde kutateak anu digarawek di SIMkuring ogek Mari lu merantuan digawe na waktu-waktu anu Angger SIMkuring ge biasa mereda Harka 150 urang Yahudi jeng kepala-kapal canka hitung semah-se ema di bangsa-bangsa tetangga anu nyaremah Kamkuring saban poe mencit hiji sapi hiji domba pilihan genep hayam pirang-pirang Sarta sapul puesa kalinya diakeun anggur rupa-rupa kilang kitu simkuringtaraamenta ditunjang sakkumaha hak gubernur lantaran terang rahayate berat tanggungan anak non Allah ia sagala rupi ikhtiar jisim Abdi enggoning nalang sarang nulungdulur-dulur disanggakeun kagusti Nehemia, Bab genep Nehemia di arah pati San balaat Tobia Geem jeung sakur anu ngamusuh ka urang Marenang beja Yen kuta ges Angges Anugara Rowona kabeh ge katutup kari masangkenun lawang-lawang Ja asupna San balaat jeung geem ngirim utusan Kasimkuring cenaim kuring kudu nepungan di Hiji kampmpung, lebak ono eteta akalna arerek nyilakaken Kasim kuring kusim kuring dijawab teasa keraya pada melan penting bilih katunda lantaran nepangan aranjen mentalna diemoan teges opat kali sarta unggal-unggal kusim kuring dijawab Na sarrwa kalilima kalina utusan na mawa surat temak amplop Kio suratna ging wartos disim yen Jami Jami anusakurling rame Geger majar Anjen sarang urang Yahudi badde barontak eta margina Anjen ngoomean kutak sang Gemi gsim Dei Anjen bade ngajenegken maneh jadi raja parantos ngajenegke nabi-nabi kangge ngembarken di Yerusalem yen Anjen jadi raja di tanah Yuda Hal ia tantngtos parantos kadanggu kukangjeng raja Kitu numamawi perlu orang tepang ngabar pagegen perkawis eta kusimkuring dijawab Anu disaurken ku anjen taya hiji anu bukti jijiunan Anjenmbae mareh na nyoba-nyoba nying siunan ngarah pagawean bogkor SIMkuring neneda non Allah, Mugi abdi dipaparin kekuatan. Geskitu simkuring nganjang kasemaya bin delaya. Incu mehetabel. Lantaran manena tebisa ke imah. Manena ngomongan Kasimkuring... kuring. Bapak, orang nyumput sarang abdi di kamar suci bait Allah. Pantona orang tulakan margi badai ayah anuuka dari yuk sejak nelasankah ba bu wengi yoge darongngkap jawab Skuring bapak mah te bisa manglumpat gen jeng lain tukang nyumput Nahku nymput di bait Allah teh ba bisa salamet embung ba mah sangges dipikiran Tela eta omongan semaya teh lain ti Allah tapi ti sammbalat je tobia. Kh anuges nyogok kam manehna sinapura-pura pupulih gitu Kasimkuring semayaku marehna disewa Sina nying siunan sangkan kuring nyin dosa sangkan marehna bisa ngara-gragen ngaran simkuring je ngarendken martabat simkuring simkuring danleddak Nun Allah emutken eta kalakuan Tobia sarengsan balat Mugia marehna dihukum ku Gusti sing emut oge ka awewe anu nami nodih sarengka nabi- nabi sanesna anu kapungkur nyobi-nyobi nyingan ka abdi kuta Angs dijina sangges 5pul dua poe dina tanggal dua lima bulan elul kuta teges Angges pisan barang bejana nepi kamu musuh-musuh sakurlingen marna jadi kacita ka enana lantaran geus ka tembong kusarrea yen eta pegawean teh kalalayan pitulung Allah bisa rengsesajroning itu pamimpin-pamimpin urang Yahudi ge susurtan je tobia loba orang Yahudi ngabatur ka tobia dume mitohana orangrang Yahudi nyeta sekanya bin arah turug-turug yohanan anaknya, boga rabi ka anak mesulam bin berek ya sana jan tobia te eren eren sim dina surat suratna tapi ku eta jelema jelema te teweleh di alam di harapun simkuring, sarta sa omong omong sim kuring kumaranehna sok ditepikan ka tobia Nehemia bab 7 Auna kuta gees Angges lawang lawang gees dipasang tukang-tukang jaga parajurukawi jeung urang lewiliana gees nyarekel tugas nama masing-masing SIMkuring ngangkat dua jelemah piken ngatur kota Yerusalem nyeeta Hananidulur SIMkuring jenghanaaya kepala kawasa Luweng Hanaya jelemah pinter tursiun kuala taya Saamaana kusim kuring dioomongan yen lawang-lawang kota Yerusalem lamun Acan brai isuk jeng panonpoi acan Moncorong ulawaka dibuka jeng sampaimeh kawal-kawal darat datang ngajaga pabu buriit salahwana kudu ditutup sarta di Palang jabatieta kudu nenden jelemah di kota Yerusalem Saware Sina ngajaga di garddu Gardu, -gardu. sawwaraih Dewi kudu ngaronda sabudeun Imahna masing-masing daftar anu Marrulang dipangbuangan Yerusalem teh kota gede tapi pangusina acan sakumaumaha Lobana Imah oge loba anu candijiun SIM kuringkenging Ilham ti Allah, Kudu ngumpulken duluur-dulur jeng kepala-kappa sarta pamimpinpamimpinna Kudu ditaliti sajarah karruhuna Ti daftar anu Marrulangih hela Tipangmboyongan nulut keun catatanana naki loba pisan Anu Marrulang tipangbuangan di Babul teh marulang Ka Yerusalem jeung Yuda kalemburna masing-masing Cari cingna di ditu ti barang di boyong ku raja Nebukadnesar. Kapala kapala nanya eta seru babel Yosua Nehemia Asaria Raamnya Nahamani Mordekai Bilsan Misperet Bigwai Nehum Jeng Baana. Ia daftar golongan-golongan Israel katut jumlah lobana anu marulang ti pangbuangan.

112 golongan Gibon 85 Anumarulang... marulang ka tempat asal karuhuna urang Betlehem jeng Netopa 188 urang Anatot 128 urang Bet Asmawet 42 urang Kiriat Yarim Kapira jeng Berot 740 orang Ramah jeng Geba 620 hiji urang Mikmas 122 urang Battletel jeng a 120 tilu urang nebo Liana 52 urang Elam Liana sarebu254 urang Harm ti 120 urang Yeiriho ti455 urang lo Habib Jungng Ono 720 hiji urang Sena tilu 1830 daftar golongan-golongan Imam Anu Marrulang dipangbuangan golongan Yedaya turunan Yesua 870 tilu, golongan Imer 1052, golongan Pashur 1247, golongan Harim 1017. Golongan-golongan urang Lewi anu marulang ti pangbuangan. Golongan Yesua jeng Kadmiel turunan Hodawia 70 opat golongan tukang-tukang musik bait Allah turunan Asap 148 golongan tukang-tukang jaga bait Allah turunan Salum Ater Telmo Akub Batita Jeng Sobai 138 golongan kuli-kuli bait Allah anu marulang tipang buangan Siha Hasupa Tabaot Kero Siap Padon Lebana, Hagaba, Salmai, Hanan, Gidel, Gahar, Raya, Resin, Nekoda, Gasam, Usa, Paseah, Besai, Mehunim, Nepusim, Bakbuk, Hakupa, Harhur, Baslit, Mehida, Harsa, Barkos, Sisera, Tema, Nesia, Jeng, Hapita golongan abdi-abdi Sulaiman anu marulang Tipang buangan, sotai soperet perida yala darkon gidel sepaca hatil pokeret hasebaim jeng amon jumlah turunan kuli-kuli bait Allah jeng golongan abdi-abdina Sulaiman anu marulang Tipang Buangan aya tiru ratus 182. Anu kaasup ka golongan Delaya, Tobia jeng nekoda ayat genep 142. Marulang nati Tmela,telharsa, keob, Adon jeng Imer, tapi eu mate bisa dibuktikan yen turunanra. Golongan-golongan Imam Anu Te bisa nembongken sajarah turunan-annyaeta,khobaya Hakos jeng barsila, karruhun golongan Imam Barsila, tinggal Nikahna kawe golongan barsai urang giad Tului makeengaran mitohana Kulantaran tebisan nerangke saha karruhuna maranehna ditolak Dina kaimanaman Saur Gubernur Yahudi Maranena mahte menang milu ngadahartina kurban suci lamuncan aya Imam anu ngadeg nyepeng urim jengtumim jumlah

Barang-barang sumbangan pikir ongkos ngomean bait Allah ti gubernur emas 8 kilo, pinggan peranti upacara 50, jubah imam 530. Di kapala-kapala warga emas 168 kilo, perak 1250 kilo. Di dulur-dulur diana emas 168 kilo, perak 140 kilo, jubah imam gene tujuh. Imam-imam orang -imam Lewi, tukang-tukang jaga bait Allah, para pemain musik, jumlah rakyat biasa, kuli-kuli bait Allah, kabeh bangsa Israel, cari cingna di desa jeng di di tanah Yuda. Nehemia bab dalapan Esra ngawaskan hukum kadulur-dulur. mincak bulan K7 urang Israel Gusmarrna saat tempat tempatnya Dina tanggal hiji bulan etakabeh Ka Yerusalem kumpul di alun-alun deket gapura cai marehna menta Ka Imam Esra anu ahli karena hukum anu ku Pangeran dipaparinken kamusa piken urang Israel supaya etak kitab hukum teh dicandakan Ku esra kitab teh dicanda ke tempat kumpul kadulr-dulur lalaki awe jeung barudak anuges aya pangartina seghugum teh diaos didinya di alun-alun deket gapura ti isuk ngepi kaurit didarngeken kalawan sarregp Esra ngaos na ngadegdina panggung benang ngahajanyun ke eta keperluan ti tengene nanaa digogonndengkumatitica sema Anaya Urriahilki je Masesa tikiwalanapedaya Misael Malkia Hashum khas badana Jakaria jeung Mesulam jelemah-jelemah panonakabeh mecorong Ka Esradinana panggung anu Luhur barang etak kitabgue Esra dibuka majalmate Jung narangtung Po Esrak sesauran muliaken Pangeran Allah anu maha Agung di temakujal Maria Amin amin Bari naradaken legen tuluy sarujud ke Pangeran geski itu carengka Dei narangtung dia tempatsaempat nah tidnya anu dia auste yang diterangkan maksudnaku urang lewi, nyaetaku Yesua, Bani, Seebya, Yamin akub, Sabai, Khiah, maase, Kelita, asaria, Yosabad, Hanan jeng pelaya. Mimitina disalin helaku tulisan sebagiansabagian, tulu diterangkan pihatiya nana, sangkankahhatiku hadirin. barang nga adange hal anul diparententahkan kueta hukum jelemah-jelemate manipat haruk terus cari rik segubernur Nehimmia Imam Esra ahli hukum jeng urang Lewi anunar rangken eta hukum sesauran kamar anehna sauurna poie te Suci piken Pangeran Allah mareh Ulah dipakai kas sedih jengcuririk gera baralik pesta masing suka dulur-dulur anudahhar nana je anggur na kurang kudu pada marere poi yo Suci piken Pangeran jadi ulah dipakai nalangsa sing suka bunga kukarana Pangeran sangkan kuat urang Lewi Tarurun tulu nga lipurpokna ulah nalangsa Dipoe anu Saki Sucina beral jelemah-jelema Tebaralik bala kecerakan sukan-sukan baribabagi kaanu sejen bunga lantaran bisa ngaharti ka anu tadi dipangmaacaken pesta sauung daun poie isuklah kepala-kappa warga dibarennganku imam-imam jeung urang lewi ngadarehes Kesra rek diajar ngaharken hukum Pangeran segkanyahoan ke dinaeta hukum paparinti Allah ku perantaraan musa tehh aya Katang Tuan yen salilah pesta sauung daun urang Israel kudu caricing di sauung-saung usabab eta tulunyiin pengumuman diembarken kasa kuliah Yerusalem jeung ka desa-desa katut lembur-lemburna unina kudu naranjak kap pasir-pasir yang la pang pang pangpang pang, pang, anu dauna gompplok kaying Cara jetun jaringin palemkernyiun sauung Nedenan Parentah anuka unggul Dina kitab hukum segjelemah-jelemah naru Tuhan dahan tulu di jarion sauung aya anu diluhur Imah dahatb Imahnate papak aya anu di burwanana karena aya anu di buruan bait Allah ayanu di sakurling ku tembokan aya anu di alun-alun deket gapura cai jeng gapura Eprime Sakur anu marulang dipangbuangan Keh nyaung-nyaung di zaman Yosua putranun Kakara harita adat anu Kitu di jalan Kende jalma-jalma KB saruka ati timimiiti pesta nepika tutup Hukum Allah dibaca saban sabagian-sabagian. sebagian sebagian. lilakna pesta kitute tujuh poe. dina poe kadalapana diayakan upacara tutup pesta. Luyu jeng unggel kitab hukum tea. Nehemia bab salapan. Jalma-jalma ngaku dosa. Dina tanggal 24 bulan eta urang Israil kumpul arek parwasa nyeriken kaduhungku dosa-dosana masing-masing ges nyegah maneh tina campur jeng bangsa Batur Merarake karung, narenden lebudinasirah ciri prihatin Deg narangtung rek ngakuken dosa jeng dosa karruhuna Tulu dipangmaakan hukum Pangeran alahna kurang lewih tilu jam lilana dituliikan ku ngakuken dosa-dosa sarta ngabakti kapanggeraran ana tilu jam duna didinya ayah panggung diiku urang lewi nyaeta Yesua Bani kadmiel sebanyak bunyi serebja Bani jengkenani narangtung nenedak kapanggeran Allahna sora anak ditarikan Yesua ke Kadmiil Bani asabneya Serebiahoddia sebanyak jeng petalnya urang lewik ngayaken uaran nyambat sembahyang Kye peyambanya gera na rangtung Puji Pangeran Allah panutan muliaken salah lang gegna Puji jenengan anak anu mulia kusaban jalma najan puji dimansa kurang hargaa. doa pankuuan bereng orang Israel ngunjukkan panedak Ky Nun pangeran mung guststi anu jumeneng Pangeran Gusti nu ngadamel sakuliah antariksa anu ngadamel bentang bentang Gusti ngadamel daratan lautan sauusina ngahirpan saniskara sadaya kekuatan langit ka Gusti sujud summenmbah. Nun Gusti Allah, Gusti milih Abram, dicanda keluar di tanah Ur di Babul, namina digentos jadi Ibrahim. Kauninga, anjena ka Gusti Satya, Gusti ngadamel perjanjian sarang anjena, Gusti ngajangji, anjena badedi leler, tanah urang kanaan, tanah urang het, tanah urang emor, tanah urang pares, tanah urang yebus, Tanah orang Girgas baris jadi Banjar Karang pengacikan turunan nana Gustiabuktosken janji kawantu Gusti teh tigin karruhun Abdi Ssara Wakos di Mesir Gusti waspaos Gusti ngadanggu panyaambana di laut berem Gusti ngenakken mukjijat mujijat, -mujijat Kaja Mesir kaparragagedena Kh hayaatna Re Gusti Uninga umat Gusti nueta di Kaniaya Gusti jadi kamasur dugi ka kiwari Gusti ngadamel jalan di dasar laut umat dituyun yorang tanah anu tuhhur Nu ngarudaggna mah dikelep didinya Lir batu gelelep di laut Anu Kirmota Umtku Gusti diraksa di jalanna, siang dituntun ku mega wengi di caangan tihang sene. Di gunung sine, gusti lungsur ti sawarga, ka umat ngandika maparin papakon sarang pangajaran-pangajaran sae. Maranehna diwulang kedah kukuh kena sabat gusti, ku parantaraan musa, ku gusti dipaparin papakon-papakon. Ana maranehna lapar dipaparin roti tisa warga Ana maranehna hanaang dipaparin cair ngagolontortinana cadadas ku Gusti ditimbalan asub katana Anu di janji ku Gusti nanging karuhun anggur adigung sarang bantahan hanta nururut karena tibalan marehna embung tunduk lali kapitulung Gusti lali karena mukjizat-mujijat Gusti nelika ke arang kuhna. Maranehna milik kapala sina wang suldei ka Mesir. Ka urutna kumawula nanging gusti. Allah lautan hampura sifat murah pinuh kukanya Tara enggal-enggal amarah welas asih langkung-langkung ka maranehna te kersangan tun. Maranehna nyen arca rupi sasapian diangkena etate Allah nunuyun meraneh nati Mesir sakittunga hinana eta teh ka Gusti Nun pangeran Najan Kitu basaker ayah di gurun ku Gusti tedikantunken Re Gusti ma sipat welas Mega sareng tihang seneteak ku Gusti te di candak sirna tetap nuduhan jalana siangna sareng wenggina Gusti anu mulia mana Nuuhan kedah kumaha, maparin mana ker nana, maparin cai ker ngarinumna. Di gurun kesik opat puluh tahun lamina, di cekapan sugri kaperluanana, nana taraka dugi rajet, dampal sukuna tedugi ka mara repuh. Dina perang ngayonan bangsa-bangsa, ngarebut kerajaan-kerajaan sarang tanah-tanah sabuderenana, kugusti dipaparin kaunggulan, maraneh na ngarebut tanah hesbon anu digehkusihon ngarebut tanah basan anu kuog dirajaan dipapaaparin seuturunan lir benttang di langit tanpa wilangan dianciken Dina tanah benang na ngarebut tanah ku Gusti dijanjiken Kakarna maraneh na rebut tanah kanaan Jami-jalmi urang dinyaku Gusti kasoran umat gusti dipaparin kawasa tiasa sama mena ka urang kanaan sarang ka raja raja na. Umat gusti ngarebut kota kota anu di benteng ngarebut tanah tanah anu salubur imah imah nupinuku harta banda ngarebut bendungan bendungan tangkal tangkal jetun tangkal tangkal bubuahan kebon kebon anggur Sagala pangabekina kasorang. Kh awakna lalingsing ku Gusti dipaparin rupi-rupi kasenangan nanging eta umat Gusti te barontak ka Gusti ngalawan hukum Gusti di tukangan nabi-nabi nu emutan nu ngajak tobat ka Gusti diparaihan salamina eta teh ngahina baik ka Gusti Kitu numamawi ku Gusti diselehken kamu musuhna Kh dijajahku musuh-musuh na, sabot sangsara masa sambat nedapi tulung ka Gusti. Panyayambat naku Gusti didanggu tisawarga, Gusti anu maha welas maparin para pamimpin, Anu ngalepasken mareh nati musuh-musuh na. Nanging Ariparanto salamet mah, Pradei ngadamel dosa, ku Gusti diselehken Dei kamu musuhna, nanging anak tarobat, turnya ruhunken dihayuken, ku gusti di sawarga tara teridangu. Ku gusti dijahit bawaningku mika welas. Ku gusti di pepelingan kedah tumut karena timbalan-timbalan. Nanging kalah ka adigung, papakon-papakon gusti ditolak. Padahal tumut karena hukum gusti teman tak rahayu jamu gahirup. Ari maraneh nama nolak kawantu adat nak bedegong wangkelang. Di tahun katahun Gusti teweleh nyabaran tewelehgelingan Gusti Maparin Ilham kanbi-nabi Sinamaparin Wawadi nanging Nudi wawadian anggur notoreken maneh Numawi ku Gusti diseleken ka bangsabangsalian nanging 15 Gusti, Gusti te ayawatesna maranna tedikantunken tedimusnaken Gusti te Allahlah anu sifat murah sifat welas Nun Allah panutan Gusti Saaka langkung Agung langkung Pikagi mirenen langkung kawasa nanging Satia karena segala janji Abdi-abdi timan di gencetku raja-raja asur dugi Ka Auna langkung-langkungnya sangsara raja-raja Abdi para kepala para imam nabi-nabi para karuhun dulur-dulur Sadayana ngarandapan sangsara mugi kaemut abdi-abdi sakil sangsara na. Mugi ngahukum abdi-abdi kalayan adil na. Sanajan abdi-abdi parantos dosa, gusti mah tetap satia. Karuhun-karuhun abdi, raja-raja, para imam, para kapala, te narohonan hukum gusti, hante ngagarugu kana timbalan sareng panggeling ngeling ti gusti. Gusti ngaberkahan raja-raja anu Marentah kaum umat Gusti di tanah annya legaknya subur nanging marehna te daek Eling Ti dosana Ka Gusti hetu ngabati Ayeuna Abdisadaya di tanah sorangan jadi badeganya di tanah anu Saki suburna papa Rinti Gustitea hasil bumi asupna ka raja-raja anuku Gusti diwenangkan, jajah abdi sadaya. Dume abdi-abdi gadu dosa, kalakuan raja-raja, ka abdi-abdi sarang ka ingon-ingon ka cida, sakamak-kamakna. Batik na langsa ka bina-bina. Jalma-jalma naranda tangan perjanjian. Kulantaran eta segala perkara, urang teh urang Israel, ayunan nyin iyo ikrar, tur ditulis jeng ditanda ku para pemimpin, ku orang lewi jengku para imam. Nehemia bab 10 Anu panghelana nanda eta ikrar perjanjian nyaeta eta gubernur Nehemia bin Hakalia tului Sidkia. Anu sejena para imam Seraya Asarya Yermia Pashur Amaria Malkia, Hatus, Sebanya, Maluk, Harim, Meremot, Obaja, Daniel, Gineton, Baruk, Mesulam, Abia, Miamin, Maasia, Pilgai, Jeng, Semaya. Urang Lewi, Yesua bin Asanya, Binui, Tiwarga Henadad, Kadmiel, Sebanya, Hodia, Kelita, Pelaya, Hanan, Mika, Rehob, Hasabia, Sakur, Serebia, Sebanya, Hodia, Bani, Jeng, Ben, Ninu. pemimpin Paros, Pahat, Moab, Elam, Satu, Bani, Buni, Asgad, Debai, Adonia, Biguai, Adin, Ater, Iskia, Asyur, Hodia, Hashum, Besai, Harib, Anatot, Nebai, Magpias, Mesulam, Hesir, Mesesabel, Sadok, Yadua, Pelaca, Hanan, Anaya, Hosea, Hananya, Hasub, Halohes, Pilha, Sobek, Rehum, Hasabna, Maaseya, Ahia, Hanan, Anan, Maluk, Harim, Jeng, Baana. Piagem Perjanjian Kaula kabeh rahayaat Israel para Imam urang Lewi para pengawal bait Allah para pemain musik bait Allah kuli-kulli bait Allah jeng Lilianana lian sakur anu tunduk karena hukum Allah geus mari kisah Kendiri ti Jalma-jalma orang asing anu caricing di nageri Kaulakabeh oge pamajikan jeng anak anu ges ayah pangartina Kaula kabeh Kh barengjeng para pemimpin ngikraken sumpah anu diancamku panyapa sauama ngalanggar eta sumpah yen Kaula KB summeja hirup nurutkan hukum Allah anuku Allah dipaparinkenku perantaraan Abdina Musa Kaula KB summeeja tunduk karena sakkabeh tibalan-tbalan Pangeran Allah Kaula yang karenakabeh Kaulakabeh nyekel segala pepakona jeng segala sayarat-syaratna Kaula kabeh mual boga rabi kabangsa Sejen anu marukim di tanah Kaula kabeh Kaula kabeh mualrekmeli gandum atautawa naon baik anuku bangsa sejen dijual dina poe sahabat atautawa dina poe-poe Sejena anu disucikenjuh tahun sakali hasil-hasil tanah mual dipiboga, pihutang pihutang rek di talangan. Saban tahun Kaula KB baris iuran perak masing-masing 5 -masing gram. Piken ngebantu nga balanjaan bait Allah. Kaula KB barisnya diaken keperluan-keperluan gesan babakti di bait Allah, roti, sasen, gandumkerkurban poean, Sato-sato kurban beluman derma suci piken sabat, piken pesta bulan anyar, piken pesta-pesta liana. Derma-derma suci liana, derma-derma panebus dosa Israel, jeng segala rupa keperluan bait Allah. Kaulah kabe rahayat, para imam urang lewi, saban tahun baris, ngalotre golongan mana anu kudunya diaken suluh, ngadur korban-kurban sangangga kenen ka Pangeran Allah kaula kabeh luyuk je unggul hukum Kaula kabeh saban tahunkah bait Allah baris nyaanggaken gandum panen cikal jeng bebuahan anu asaknadina takal panghellakna tiap-tiap anak cikal anulalaki baris didehesken kaimaam di bait Allah disembahken ke Allah, je luka unggel Di hukum gituge okay. anak sapi cikalna anak dombak cikalna anak emmbek cikalna Kaula KB piken para imam di bait Allah baris ngahaturanan adonan tipung tarigu tina panen cikal saban tahun anggur minyak jetun jeng rupa-rupa bubuahan ku urang lewi Kaula KB baris merek perpuluhan Ti hasil tani desa-desa perpuluhan palawija urang Lewi anu mupul perpuluhan kudu dibarenngan ku imam-imam turunan Harun hasil penguutan perpuluhan Tea kurang Lewi kudu disimpen saper 10 nah di kamar simpen di ka bait Allah piken kaperluan bait Allahku Kh iuran-iuran rupa gandum anggur jeng minyak jetun kura hayat Israel jengku urang lewi Kudu di bawahwa Ka kamar simpen tempat nyimpen paparabotan bait Allah anu dipakaiku para imam anu kerugagas ku pengawal pengawal bait Allah jengku para pamain musik kaulah ka mua nga- lawken ngarawat bait Allah, panutan kaula kabeh. Nehemia bab 11. Nu Ricingan Yerusalem. Nunya Ricingan Yerusalem teh nyaeta para kapala anu nama di Lotrehula hiji kula warga di tiap 10 kula warga. Pikeun nangtukeun saha anu kudu cicing di Yerusalem, kota suci. Sa sesana cari Cna di kota-kota jeng di desa-desa liana, Anu Sukarela mentacicing di Yerusalem, manii pada Maruji ku Sarerea urang Israel para Imam urang Lewi kuli-kuli bait Allah jeung turunan Abdi Abdina Suleman, Anu Maru kimna di kota-kota jeung desa-desa Liana, Car Cnate di tanah milikna masing-masing, sa tempat kapala sa tempat kapala kepala warga kota di provinsi Yuda anu cari cing di Yerusalem ye daftarna anggota kaum Yuda Ataya bin Usia incu Jakaria karuhun karuhun anu sejena nyeta Amaria sepaca jeng mahalalel turunan Peres bin Yuda Masaya bin Baruk incu kol Hose. Karuhun karuhun anu jenanya nyeta Hasaya Adaya Yoyarib jeng Jakaria turunan Sela bin Yuda. Di turunan Peres anu caricing di Yerusalem ayah o ratus orang. Jelema jelema penting. Anggota Kom bin Yamin. Salu bin Mesulam incu Yoed un-karuhuna Karuhun anu sejen nyaeta pedaya kolaya maase it jeng Yesaya Gai jeng Salai baraya deket-deketna Salu urang bin Yamin anu caricingna di Yerusalemkabehna salah 828 urang di kapalanku Yoel bin sikri jeng Yuda bin Hasenua, Anu jadi wakil kawasa kota para imam Jedaya bin Yoyarib jeng yakin Seraya bin Hq Incu Mesulam karruhun-karruhuna anu sejen nyaeta sadok merayot jeng ahitub anu jadi Imam Agung tiye wargakabeh 822 orangrang Keh baroga tugas di bait Allah. Adaya bin Yerobam incu Pelalia karuhun karuhuna ka asup amsi Jakaria Pashur jeng Malkia. Ti warga kabehna aya 242 orang kabeh kapala kapala kula warga. Amasai bin Asarel incu Ahsai karuhun karuhuna ka asup oge Mesilemot jeng Imer. wargakaba 128 orang KB jarak di prajurit petingan di kapalanku Sabdiel iji anggota kula warga anu penting orang Lewi semaya bin hasub Incu asrikakam karruhun-karruhuna Ka asub Oge hasab jeung bunyi sabai jeung yo sababa orang Lewi anu penting tugasna ngawasken pagawean di luaran bait Allah ke matanya bin Mika Incu Sabdi turunan asap jadi pamimpin juruukawih bait Allah piken mirip doa syukur bakbukya anu ngabantu mataya Abda bin Sama Incu galal turunan Yedutun orangrang Lewih anu cari Cing di kota Suci Yerusalemkaba 284 urang pengawal- pengagawal bait Allah, aku Talmon jeng Sakula wargana 172 orang. urang orang Israel saesana para Imam Liana jeung urang Lewi cari Cna di kota-kota je desa-desa liana di Yuda di tanah milikna masing-masing kuli-kulli bait Allah cari Cna di Opel hiji tempat di Yerusalem pengaawasna Siha jengghispa pengawas orang Lewi anu caricing di Yerusalemnya eta Ui bin Bani incu hasabya karruhun-karruhuna Ka asup Oge matanya jeng mika Ka asup warga asap warga tukang musikdina upacara upacara di bait Allah ngenaania golongan Gus ayat aturan kerajaan hal giliran naana mipin musik di bait Allah unggal-unggal poe. Petahya bin Masa Sebel di golongan Serak jeng kaum Yuda, ngawakilan bangsa Israel di gedong pengadilan negeri Persia. Anu maratu di kota-kota jeng desa-desa liana. Rahayat loba anu maratuhna di desa-desa deket tanah pertanianana. Kaum Yuda di Kirbat Arba di Bonjeng Yakabsel jeng di kampung-kampung anu dareket kadinya, aya oge anu cari cing di kota Yesua, kota Moladah, kota Betperet, jeng kota Hasarsual, jeng di Berseba, sarta desa-desa di Sakurlinganana. Di kota Siklak, di kota Mekona, jeng di desa-desana, di kota Enrimon, di kota Sora, di kota Yarmut, di kota Sanoa, di kota Adulam jeng di desa-desa anu deket kadinya. Maranehna maratuhna dilakis jeng di lahan-lahan deket eta jeng di aseka katut desa-desana. Tegesna urang yudate maratuhna di wewengkon antara berseba di belah kidul jeng lebak hinom di belah kaler. Urang kaum Benyamin maratuhna di geba. Mikmas, Ai, Betel, Jeng di desa-desa Anu, rut tadinya di Anatot nob anaknya hasor ramah gittaim Khid seboim Nebalat Lojeng Ono jeng di lebak Pak tukangan sawwatara rombongan orang Lewi Anu Tadina Maratu di daerah Yuda di Tita Maratuna ngahiji jeng urang Binyamin. Nehemia bab 12 Daftar para imam jeng orang lewi Ye daftar para imam jeng orang lewi Anu marulangna ti pangbuangan dipimpin Serubabel bin Sealtiel Bareng jeng imam agung ye Para imam Seraya Yermia Esra Amarya Maluk Hatus Sekanya Rehum karena mereremot Idoginetoi Abiya Miamin maaja Bilgah semaya Yoyarib Yedaya salu amokhillk jeng ydayaya ettate imam-imam kepala ke zaman Yosua urang Lewi Yesua binui Kadmiel Serebia Yuda jeng matanya anu wih keun Kidung pangucap syukur bakbukya Uno je sawbaturanana para juru kawih anu papancena Nemak Kidung turunan Imam Agung Yosua Yosua Ramana Yoyakim Yoakim Ramana Elyaib Eliasib Ramana Yoyada Yoyada Ramana Yona Yonatan Ramana Yuda kepala kepala golongan Imam Ia para imam anu jaradi kapala golongan imam waktu Yoyakim jadi imam agung. Meraya golongan Seraya, Hananya golongan Yermia, Mesulam golongan Esra, Yohanan golongan Amaria, Yonatan golongan Maluki, Yusuf golongan Sebanya, Adna golongan Harim, Helkai golongan Merayot, Jakaria golongan Ido, Mesulam golongan Gineton, Sikri golongan Abia, golongan Minyamin, Piltai golongan Moaja, Samua golongan Bilgah, Yonatan golongan Semaya, Matnai golongan Yoyarib, Usi golongan Yedaya, Kalai golongan Salai, Eber golongan Amok, Asabya golongan Hilkia, Netanel golongan Yedaya. Kula warga kula warga Imam Je urang Lewi. Para kepala kula warga urang Lewi jeng kula warga Imam didicat Nadina Kerjaman Imam-imam Agung El Yasib. Yoyada Yona jeng Yadua. Eta catatan Anggus Nadinana zaman Darius jadi raja di Persia. Tapi ari para kap kepala kula warga kula warga urang Lewimah kaca Tena kalawan resmiih ngannepi Kak zaman Jonathan Putu El Yasibpang bagian tugas di bait Allah urang Lewi diatur jadi sawwaraaha rombongan aya dua rombongan anu tugas na ngawihken Kidung peranti ngagungken ke Allah je Kidung pengucap syukur nurutken aturanti Raraja Daud abdi Allah. Dia ku hasab dia sarebia Yesua binui kadmiel. Tukang ngajaraga bait Allah ayah anu tugasnya ngajaga kamar-kamar penyimpanan anu di deket lawang-lawang asup ka bait Allah. Nyaeta matanya bakbukya obaja mesulam talmon akub. Maranehna Harirupna kerjaman Yoyakim bin Yesua Putu Yosadak, kerjaman Gubernur Nehemiah, jeng kerjaman Imam Esra, ahli hukum TEA. Kuta Yerusalem diresmikan ku Nehemia Waktu Kuta Yerusalem diresmikan, KB orang Lewi didatangkan ti sa tempat-tempatna. Gesan ngari-aria ku Kidung Kidung Pangucap syukur Bar narabuh kerek jeung kacapi Para juruk kawi ti kulawarga kulawarga urang Lewi, Darrahtanga ti wewengkon wewengkon sabude Yerusalem di desa-desa Sakurlingen Netoopa ti Begilgal geba jeng asmawet Ari para Imam Jeng orangrang Lewi, karena jalankan upacara nyuciken nyuciken salirira masing-masing nyuciken rahaat nyuciken lawang lawang kuta nyuciken kuta Para pemimpin Yuda kusimkuring dikumpulkan tiluhur di kuta terus dibagi jadi dua bagian gede piken ngurilingan kota tidinya Bar nganyanyiken pamuji syukur ke Allah, rombongan kahiji ngurilingna di luhur kuta kanu katuhu majuna kagapura jarian ho saya lempangna kangen juru-juru kawih dituturken ku saparo pamingpin pamingpin yuda Disambungku ku barisan imam anu Nariupta tarompet nyaeta asarya esra mesulam yuda Binjamin semaya jeng yermiah di tukang Jakaria bin Yonatan putu semaya karuhuna karuhuna kaasup oge mataya mikaya jeng sakur warga asap jeng rombongan anggota anggota liana ti warga anjenanya eta semaya asarel milalai gilalai mayi natanael yuda jeng hanani kabeh mawa tatabuhan Quran Anu sarwa jeung tatabuhan anus sok dianggoku Raja Daud Abdi Allahtea. Ararak-arak kanana di lulugun kuesra ahlikumtea, sanggesnepika gapura Pancuran, Ararak-arak Arak kananjak kaba anu Brasna ka kota Daud ngaliwatan Karaton Daud Tulu Malik ka gappur Caai sisi Kota Bulaw Wetan. Rombongan K2 anu nganyanyiken pamuji syukur, murilingna di puncak kuta teh kabellah kencak itu turken kusimkuring jeng saparona Ti hayat barisnangeliwatanmunara Aglo terus ka kuta Ruak tinya terusngeliwatan gapura Ephraim gapura Yesna gapura laukmunara Hananel jengmunara 100 terus ka gapura dombak did deket lawang asupka bait Allah Didiye di Palataran Bat Allah dua rombongan anu nganyanyiken pamuji syukur te amprok Dina rombongan para imam anu bareng jengsimkuring ayaah imam-imam anu Naryubtarompetnyaeta El Yakim maase Miamin Miya L nai Jakkarya jeng Hananya. disambungku maase semaya Elasar Usi Yohanan Malkia Elamjeng eser parajurukawi anu dipingpinku Yesraya nyaranyi tarik ngileb sora Sejena kurban-kurban anu disanggaken poe eta kacita Lobana dulur-dulur KB sarukabunga lantaran menangkap bagianan Allah awewe aww jeng baru dak oge mari lu sorana mani ngaguruh kadenge ka jarau sumbangan matuh piken ibadah di bait Allah dina waktu eta sabaraha jelema ditugaskan ngawas kamar-kamar penyimpanan paranti nyimpen sumbangan-sumbangan piken bait Allah kasup perpuluhan jeng hasil bumi cikalna Jeng bebuahan anuges arasak dina saban tahun eta para pengawas wajib ngumpulken sumbangan-sumbangan teaati lahan-lahan saurilingen kota-kota piken para imam jeung orangrang Lewi sakku maha anu diatur Dina hukum orangrang Yuda kabeh ngaasa suka kaeta para imam jeung orangrang Lewi sabab marehna teh pura ngajalankan upacara-upacara, nyuciken jeng upacara upacalianana Anu diparenttahahkan kuala. Para pamain musik jeng para pangawal bait Allahge, okay. ngajaralan ke Kawajibanana, Luyu jeng aturan- atn Anu ditangtken ku raja Daud jengkusleman putrana. Titiba helah di zaman Raja Daud jeung ahli musik asap. Para pamain musik geus biasa, nyanyiken lagu-lagu pamuji syukur Allah. ke Allah Ker zaman seru Babel Ki the zaman Nehemia Sakumaha urang Israel saban poe merek sokongan piken nyokong para pamain musik jeng para pangawal bait Allah rahayaat merepang bakti anu disuciken ka urang Lewi Ari urang lewi mere para imam bagian anuges ditangtuken. Nehemia bab 16 Misahkan diri di bangsa asing tidnya dulur-dulur dipangmaken hukum Musa tarik kadengeku sarerea macana nepi ka bagian anu unina ngalarang umat Allah campur jeung orang amon atautawa orang muab lantaran nanakerangsa Israel keluarti Mesir keur di satengahhin jalan, Urang amon jeung orang muaab tibatan mawak kendaen mawakencai kalah Ka ngongkos balhum sinanya Pak Israel syukur panyapankuala orang dirubah jadi berkah sangges ngadaenge unggel kitu seg orang Israel misken bangsa asingtik meehna Nehemia ngahadean dei keayaan Ari imam El Yasib anu ngawas kamar-kamar sisim penaan bait Allah Geslila dalit jeng tobia Anjna ngidinanan Tobia make hiji kamar di bait Allah tur kamar na lega eta kamar saknyanang nganwunungkul pike nyimpen bahan-bahan sasaajen gandum sesunggin para bot bait Allah, Para anti nyimpen kurban perpuluhan ke para imam. Para anti nyimpen perpuluhan gandum, anggur, jeng minyak jetun, anu bakal dibagi-bagikan ke orang lewi, para pemain musik, bait Allah, jeng ke para pengawal bait Allah. Hari tak nyeta dina tahun dua, artah sasta jadi raja di Babul. Sim kuring ker ayah di Yerusalem, ker kababul nyanggakan laporan keraja. Sangges kawidian mulang, tului mulang ke Yerusalem, sim kuring kacida ngajeng hokna barang terang, yen el yasib ngidinan tobia make kamar di bait Allah. Awahing kunapsu. barang-barang tobia kusim kuring dibalang-balangken kabeh keluar. Sim kuring tului marenta supaya kamar-kamar teh dibersihan, disucikan, serta para bot para bait Allah, gandum, kurban kenun, jeng sesengitan, disimpenan deh dina parantina. Menang Doi beja, para pemain musik bait Allah oge, okay. kitu deh orang Lewi Liana, ges arindit ti Yerusalem, marulang katanah pertanian anak masing-masing, karena Laaran sumbangan sumbang anti duluur-dulur teh tercukup. Para pamimpin kusim kuring diweweleh, lantaran ngantep bait Allah dilalaworaken kitu. urang lewi jeng para pamain musik kusim kuring dibawa Doi ka bait Allah sinang nga jalanlankenkawawajiban ana. Urrang Israel ngirimkenndoi perpuluhan ana ka kamar-kamar simpenan bait Allah, gandum, anggur, jeng minyak jetun. Sim kuring angka tilu jelema purah nitenan kamar-kamar sisim penan, nyeta selemya imam sadok ahli hukum jeng pedaya urang lewi dibere pang bantu saurang nyeta hanan bin sakur incu matanya sim kuring yakin maranehna baris jujur enggoning ngabagi-bagi sumbangan kasasama pagawe. non Allah panutan Yes segala ikhtiar Abdi kangge bait Allah kagungan Gusti sarang kangge bebaktina ku Abdi disanggaken Ka Gusti Iji waktukah tinggal kusim kuring urang Yuda mares anggur dipoe sahabatbat aya oge anuker ngamuatan kaldek kugandum anggur buah anggur buah kondang jeng saliana dulu di Barawa ka Yerusalem kusim kuring die Ellingan ulah barang jual naon-naon di Napoe Sabat ayah sawawatara urang asalti tirus anu caricing di Yerusalem Di Napoe Sabatete daagang Lauk jeung rupa-rupa barang ka Jerokta pamimpin-pamimpin urang Yahudi kusim kuring diseeksekan cek sim kuring marane kacita dosana di Marane te nyuciken sabat. Kapan pangna karuhun marane nepika dihukum oge ku Allah. Waktu iya kota bareto ditumpurken, Lantaranana anak nyakitu pisan. Kari-kari ayena marane ngondang bebendu Allah ka Israel ngotoran sabat. Ku sabab eta sim kuring ngaluarken parentah. Sangkan dina unggal malam sabat, Ti barang rep maghrib lawang kota kudu ditutup. Temenang dibuka-buka napi kages liwat sabat. Serta pagawe-pagawe sim kuring ditempatkan sinangawa lawang kota. Supaya dina poe sabat ulah nepi ka aya anu barang bawa ka jero kota. Sakali kalian sok aya sudagar-sudagar barang. Ngadon mareting malam Jumaah deket Kuta. kusim kuring di omongan taya gunana narungguan isuk didinya lamunsakali-kali Dei awas ti harita mareh Natara Daratang Dei Dinapoe sahabat Ari urang Lewi kusim mengkuring di Parentah Kudus Susci gesitu ditah ngajaga lawang-lawang sangkan sahabat tetap suci Nun Allah ikhtiar Ablia Quran Anu oge ku Abdi disanggaken ka Gusti nun guststi anu maha asih Abdi nyuhun ke diraksa Lianteeta kusimkuring kanyahoan yen loba urang Yahudi anu karawin ka awe urang asdod urang amon je urang moab anakak-anak na sawawama gestu barisaun basa sorangan ngaromoong nateku bahasa asdod atawa basa-basa asing liana. tinggal eta jelemah-jelemah kusim kuring dicarekan di muga-muga masing kasapak di tenggelan bukna dijenggut tulus sinasa rumpah demi Allah yen boh maranna boh anak-anakaknya waide pacorok jodok jeng orangrang asing cesim kuring anu ngalantaranken Raja Sulaiman dosa oge kapan awawek bangsa asing keagungan anjenaan mapakan raja-raja bangsa Sejen kuala dipikaih dijenengken raja ngarajaan sakumnara tapi itu burung benang kudosa nu cara ki narek nyaronttoan gitu mareh teh kadulr-dulur anu Sejen Sinamarilu ngalawan ke Allah urangkara Rawin KwW bangsa Batur etetawi Yoyada sakit anakaknya el Yaib anak Imam Agung ayaah anaknya seorang anu kawin kaww ka anaknya san balaat urang be horon ku sabab eta yoyda kusim mengkuring dikaluar keti Yerusalem Nun Allah Abdi nyagaken eta dulur-dulur anu sakit itu ngotor anak-anak karena jabatan keimaman ka sareng karena perjanjian Gusti kamar aneh nah sareng kau orang Lewi karena Ges gitu dulur-dulurku SIMkuring dibersihan tinasagala pangaruh nu asing. Skuring ngayaken aturan-aturan piken para Imam jeng u lewi sangkanharaideng kana kawajibanan, Jeng Skuring nyun giliran, nu ngaralak suluh, anu kudu aya dina waktu na piken ngadur kurban-kurban. Ki dei rahaat kudu mere sumbangan, Gdum tinapanen cikal je bubuahan anu asakna panghelana. Nun Allah mugi y sada kugusti diemutken, Sareng nyuhunken timbangan saku maha layakna.